Dua orang maling motor barengep dikeroyok warga satu tas kapergo rek ngiwat Selasa hiji motor. Eta aksi teh karandapan di tempat parkir Selasa hiji mall di lalawak Tugu Lampu Gentur Cianjur. Tah ieu video amatir warga nu nembongkeun dua pelaku anu rek maling motor di tempat parkir Selasa hiji mall di Jalan Abdullah Binu, Kabupaten Cianjur. Satu tas dicerak warga, pelaku anu duaan teh teleupas tina peureup warga sabudeureunana. Korban kamalingan kungsi curiga karena laku lampah pelaku anu duaan lantaran ngungunti ti wewengkon Karang Tengah. Samulangna digawe korban geus pasini rek tepung jeung baturna di eta mall, tapi nalika di jalan dirina dikukuntit pelaku tepi ka sabudeureun mall. Lantaran geus curiga teh, korban ngahaja mikat pelaku ku cara markirkeun kendaraanana turta api-api ngajauhan. Satulina pelaku nyamperkeun motor korban anu diparkir, tapi saharita korban ngagorowok menta tulung. Teu antah parah warga sejenak anu geus lalar liwat di eta tempat nyerak pelaku anu duaan sarta saharita nareunggeulan. Kapolsek Cianjur Kota nembrakeun pelaku anu duaan teh diamankeun satu tas warga raramean ngarempung pelaku. Adena polisi gasik datang ka eta tempat kejadian perkara di Peleuwang Jalma Beukirea. Satulina eta pelaku anu duaan teh dibawa ka Mapolsek Cianjur Kota pikeun dipenta keterangan. Informasikan kejadian sekitar jam 16.00 di parkiran Hipermat, di mana pelaku dua orang telah diamankan oleh masyarakat pada saat kejadian, sedangkan korbannya seorang wanita atas inisial W dari Ceranjang. Yang bersangkutan korban sedang ngabuburit di Hipermat melihat bazar makanan. Kemudian informasi dari masyarakat ada pelaku yang diamankan, ternyata motor tersebut motor korban. Heri Setiawan, Bandung TV.